Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh ka Nyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita pedang mayit. Ayeuna bagian anu ka dalapananya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Rudiat Pajrin. Kangge Kang Asep ngahaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang mah sok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng pedang mayit bagian anu ka dalapana. Kumaha salajengna sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Ke Ari guru si Sujang teh sabenerna saha teh eta teh Jang sugan we aki wawuh ka guru si Sujang. Ceuk Ki Sarpa tumanya ngeunaan guruna Jakarungsing. Guru uing teh ari ngaran aslina mah Wikanta Ki, ngan anu katelah nama Ki Dablong. Wawuh teu Ki ka Ki Dablong Ki? Gebeg. Ki Sarpa ngagebeg kaget, ampir kabesekan. Sabab waktu Jakarungsing nyarita kitu teh manehna keur ngaregot cikopina. Nu ngajadikeun Ki Sarpa ruas lantaran seutik oge teu nyangka lamun jajakan uki wari aya di hareupeunana teh sing horeng murid tunggalna saurang jago pinili. Dirina nyaho persis saha Ki Dablong. Paingan atuh Jakarungsing teh kacida hebatna, nyapugo we manehna beuki regreg hatena, ngarasa tenang nalika dirina apal yen Jakarungsing mangrupakeun muridna Ki Dablong. Bahrowi anu dipikang melang ku manehna geus tangtu bakal bisa diungkulan ku Jakarungsing. Sabab bisa dipastikeun yen sakabeh elmuna Ki Dablong teh pasti geus diturunkeun kanu jadi muridna. Kitu nu aya dina pikiran Ki Sarpa waktu harita. Nah kalamolok kitu Ki, wawuh teu ka guru uing Ki? Nyapu gue wawuh mah atuh Jang. Di dunia kajawaraan mah sahajal mana atuh anu teu wawuh kanu ngaran Ki Dablong. Wah, hebat
oge atunya guru uing teki rek nurutan uing oge ngarah dipikawan ku batur. Hehe. Karek oge Jakarungsing balem tina nyarita kitu. Harita jol aya Mang Jalil datang bari hari weus-weus. Renghapna renghap ranju. Kunaon ilaing teh Jalil? Nah, meuni siga anu keur udag juri, aya naon Lil? Aya anu ngamuk ki. Aya anu ngamuk. Nu ngamuk kumaha ieu teh Lil? Sing tenang atuh nyaritana. Yeuh nginum heula sok nginum heula. Ceuk Ki Sarpa bari ngasongkeun ciasak herang ka Mang Jalil. Sanggeus dibere nginum tetelah si Jalil rada lancar oge nyaritana. Sok geura caritakeun aya naon? Oh kieu ki tadi teh uing keur aya di mana si Sadi rek nanyakeun cau anu arek dijual teh anu saturuy. Aipek teh aya nu jejeritan. Horeng anu jejeritan teh Bi Ipah keur nyengcerikan Mang Ishak anu taos ngajampana jadi bugang ki. Nya gering naon cenah si Ishak teh Jalil? Lain gering ki, tapi aya anu ngabinasa. Hah? Nu ngabinasa? Nasaha ta anu geus ngabinasa si Ishak teh Jalil? Atuh ki ulah wak ditanyaan ki, dengekeun heula we atuh ki. Genteng antap si Mang Jalil teh sinareng heula nyaritana, ulah sok dipotong wae omonganna ki. Cek Jakarungsing. Lain dipotong Sujang, teu sabar aki mah. Sok Lil gancang geura caritakeun kumaha kajadianana. Nya nalika kuring ngaliwat kadinya ngadenge anu jejeritan. Nya tuluy be uing jeung si Sadi teh neangan neang ka imah Mang Ishak. Barang nepi ka imah Mang Ishak, orang geus loba tatanggan anu daratang. Mang Ishak geus daya nyawaan, bari dina kaya anu matak pikawatireun ki. Tina tarang nepi ka beuteung rahut panjang kawas anu dibelah jadi dua. Ari ceuk Bi Ipah mah cenah anu ngalakukeunna teh jalema anu teu wau, anu amuk-amukan nanyakeun ngaran Jakarungsing. Mang Ishak nya teu ngabejaan kalah nyebut teu nyaho. Sanggeus tembalan kitu teh cenah ujug-ujug ngudupruk we Mang Ishak teh bari dina kayaan geus daya nyawaan deui ki. Teuing kumaha ta cara eta jalma ngabinasana. Ngadengi keterangan ti Bi Ipah kitu mah. Nya sanggeusna kuring ngadenge ti Bi Ipah kitu mah, nya tuluy be uing teh ka dieu sejarek laporan ka Aki. Kitu ta Ki caritana teh Ki. Duh, nasa deui atunya ieu teh anu nyieun gara-gara di lembur Jatingora. Cek Ki Sarpa rumahu. Geus moal nyalahan deui atuh Ki, paling oge jalma nu aya patulapat talina jeung si Gopar atawa Karaman lodaya ireng Ki. Apanan uing teu boga musuh deui lian teh eta mah Ki. Nya bener oge Jang kaharti. Geus ayeuna mah urang geura tatan-tatan we bisi manehna ka dieu. Ulah didaguan di dieu Ki, leuwih hade mah urang susul be. Bisi nambahan deui nu jadi korban ke didaguan mah karunya Ki. Sanggeus kitu mah Ki Sarpa jeung Jakarungsing gura-giru arindit pikeun neangan jalma anu geus nyieun kakacauan di lembur Jatingora. Sedengkeun di kuloneun lembur Jatingora, si Santana alias si Bedog Bayangan harita keur adu hareupan jeung Jang Odi, salah sahiji muridna Ki Sarpa. Tetela jalma nu dicaritakeun ku Mang Jalil teh si Bedog Bayangan pisan. Santana ngajorag ka lembur Jatingora sorangan be, sabab si Bohar karasa deui tatu di jerona. Bantrok jeung ajian banyu panglebur
anu geus dilepaskeun ku Jakarungsing ngabalukarkeun tatu jero anu parna pikeun si Bohar. Rek teu kitu kumaha sabab eta ajian teh ngandung racun anu hese diubaranana. Ukur nu boga eta ilmu anu bisa nyageurkeun deui tatuna. Gancang geura bejakeun. Di mana ayana nu ngaran Jakarungsing teh? Di mana? Cek si Santana tumanya ka Jang Odi. Paromanana datar, teu seuri teu muncereng, sorana laun meh teu kadenge. Ayaku bangkreng jelema teh. Geus dibejaan kuring mah teu nyaho. Hayo we nanya deui teu nyaho. Cek Jang Odi tatag nyarita. Setik oge teu katembong riuk-riuk kasieun dina paromanana. Kituna teh sabab manehna geus kungsi ijen wawesen ngadu jiwa jeung anggota Karaman Lodaya Ireng. Dua orang anak buah si Gopar perlaya pan ku dirina. Jadi kiwari wawanena beuki nambahan. Ngadengi kitu jawabanana si Santana terobah paroman angger datar. Tapi kejadian seterusna kacida di luar dugaan. Jang Odi nu tadi popolotot bari nulak cangkeng teh ujug-ujug ngudupruk bari guyang getis. Sat kudupruk. Kawilang cepet gerakan Santana si bedog bayangan. Teka tembong iraha ngalugas jeung ngahembatkeun bedogna. Nyaho-nyaho Jang Odi awakna geus ngudupruk bari beulah jadi dua. Paingan atuh si Santana boga gelar si bedog bayangan. Horeng teh gitu kahebatan Santana dina enggoni ngulinkeun bedogna. Jang Odi harita ngagoler bari jeung geus eueuh nyawaan. Timiti tarang parat nepi ka beuteung ninggalkeun raheut anu gudawang. Lamun nempo tina keuretan tatuna mah geus bisa dipastikeun yen bedog anu dipake ngadek ku Santana teh kacida seugeutna sarta digunakeun ku jalema nu memang geus ahli dina widang ngulinkeun pakarang. Sanggeus nempo Santana ngudupruk, sanggeus nempo Jang Odi ngudupruk, Santana laju ngoloyor teu malire deui kanu jadi korban. Pas samona angger datar kawas eueuh kajadian naon. Meureun nu kitu disebut pembunuh berdarah dingin teh. Tapi kakarak oge babaraha lengkah ngaleos ujug-ujug corelat jeleng jelegedeg di hareupeun Santana kiwari geus ngabedega hiji pamuda make papakean bodas anu tetela Jakarungsing. Rek ka mana maneh euy? Sangunahna lumpang kitu bae. Kudu tanggung jawab atuh euy geus modaran jelema mah euy. Nah Andika hayang siga kitu. Hayang beulah dua modar. Cek Santana nunjuk kana layon Jang Odi, sorana sora laun. His nyambung atuh euy. Puguh uing norek ngajadikeun maneh siga kitu mah euy. Bungan geus sangeunahna lah maehan jalma anu teu tuah teu dosa euy. Kurang ajar. Curelat jeleng rengse nyarita kitu teh. Jakarungsing tuluy loncat ka tukang. Kitu nama sabab manehna ngarasa aya angin anu nyamber kana awakna. Horeng Santana si bedog bayangan geus ngahembatkeun bedog kisamber nyawana pikeun nyerang Jakarungsing. Tetela gancang naker gerakanana teh. Lamun seug lain Jakarungsing anu nyang hareupanana geus tangtu nasibna bakal sarua jeung nu karandapan ku Jang Odi sarta Mang Isa. Nah bener Andika nu ngaran Jakarungsing. Cek Santana tumanya dirina geus boga curiga yen jajakan nu kiwari aya hareupeunana teh pastina eta Jakarungsing jalema nu keur diteteangan ku dirina. Heuh bener uing pisan Jakarungsing teh euy. Narek naon kitu lur? Andika kudu tanggung jawab sabab Andika geus mateni Kang Gopar
sarta nyeun tatu Kakang Bohar sobat dalit kaula dulu. Oh, jadi mane terek males pati gitu sok tibulak daek oge uing edek oge uing nu malas pati mah sebab ilaing geus maehan Kang Odi jeung Mang Isak sih Kade jang kade eta jalma nu ngaran Santana si bedog bayangan jang kade sing iatna tur hati-hati jang ceuk Ki Sarpa nu karek jol kade ngacorowok mepelingan ka Jakarungsing. Tenang ki lawan enteng atuh nu ki patut maki lalajoran be ku aki kumacarana ye uing ngirim manehna ka neraka ki. Ngadenge caritaan Jakarungsing model gitu. Rai Santana langsung kaduruk amarahna. Tapi paromanana mah angger we tenang jeung datar lempeng. Teu eueuh reaksina naon. Sarebet bedog Ki Samber nyawa geus tilugas. Kolebat seak. Wush. Kalawan gerakan anu cepet si Santana bedog bayangan langsung ngolebat nyerang atuh Jakarungsing anu memang geus siap masang jurus kapinis linglung gancang babalicetan pikeun nyingkahan sabetan-sabetan pedog Samber nyawa. Sabaraha jurus geus lumangsung Santana si bedog bayangan can keneh bisa pikeun nyayangkeun kadekanana kana badan nu jadi lawan. Jurus-jurus andalanana geus kabeh diketrukeun. Dina panempo Ki Sarpa mah serangan-serangan Santana teh ukur cahaya bodas anu ngakulung kokolebatan. Bedogna mah teu katenjo. Pon kitu deui badan Jakarungsing. Ukur kalangkangna we wungkul anu katembong jujurelatan. Kusakitu oge Ki Sarpa geus bisa ngukur kana kahebatan dua urang jawara anu keur tarung patutunggalan. Dina nyang hareupan si Santana Jakarungsing ukur babalicetan wungkul ngagunakeun jurus tameng raga. Ngahaja kituna teh pikeun nguras tanaga lawan sarta mancing amarah nu jadi lawan. Geus kaukur ku manehna yen pangarti lawan teh masih keneh di sahana pendirina nu matak dina sajeroning tarung teh ari sungut nama teureun-eureun ngabacewe ngelei ka Santana eta Jakarungsing teh hiat kolebat jeung wut ya tekeuna ya kolebat jeung wew belaguk uing di dieu kala nigasan angin uing ye kadek mah ye ulangin ye hehe atuh pogoe caritaan Jakarungsing teh ngacarikeun amarana si Santana beuki ngagugudag bae. Manehna terus ngaroncatkeun deui serangan-seranganana. Tapi angger nu jadi lawan kacidadan rancingeusna. Balukar tina rasa ambek anu ngalimpudan jiwana. Ditambah deui ku tanagana anu geus ngurangan. Ngacarikeun gerakan-gerakan si Santana leungit kontrol. Dina hiji kasempetan Jakarungsing nempo aya lolongkrang kosong. Atuh tedengkekeun deui tuluy bae Jakarungsing ngasupkeun tonjokanana ka lebah beuteung Santana. Hiu jamrod ala. Santana ngacerit ruas pacampur jeung nyeri. Cerjeg dari deug. Awak Santana dadalig deugan, beuteungna asa mural hayang utah. Pedonya peureuk puing teh pedo. Mani nyengir kitu geuning euy. Jika nu tas ngambebol munding. Santana geus teu bisa nembalan. Dirina mimiti pegat pangharepan. Tetela nu jadi lawan teh kacida luhur oge wawasena. Kurang ajar. Bener-bener jago jelema teh. Paingan si Gopar nepi ka tiwasna. Tapi aing moal mundur. Kacida wirangna lamun aing kudu ngejati ye pakalangan. Keun sia jurus pamukas aing rek digunakeun ayeuna mah
Hakan sia Jaka Rungsing Jaka Sinding. Gitu galecokna hate Santana da waktu harita. Ari Jaka Rungsing nempo nu jadi lawan ngadon ngahuleng bari jeung nyekelan beuteung teh. Gancang bae ngawangun kuda-kuda gagak lumayung. Dirina rek gramungkas eta tarung. Tenaga lapisan geus dipuseureun sapinuhna kana anggota badana. Ngadadak sapasangeuleugeuna robah jadi hideung geseng. Urat-uratna rarengkeng ting taronjol. Teu kapalang tanggung. Jaka Rungsing ngagunakeun dua elmuna sakaligus pikeun ngabinasakeun lawanna. Jurus tameng raga anu dikombinasikeun jeung ajian gelap sayuta geus siap dilepaskeun. Gelap sayuta mangrupakeun elmu nu kawilang langka. Tenggelanana ngandung racun kalabraja anu sanggup maehan gajah bareuh anu keur reuneuh ku salaki tonjok. Nampo parobahan dina diri Jaka Rungsing anu samodel kitu rada ngageter oge hate Santana teh. Hawa-hawa Rajapati geus mimiti karasa nerekab di sakuliah eta pakalangan. Manehna geus bisa ngayakinkeun yen nu jadi lawan teh bakal ngaluarkeun elmu pamungkasna. Ku kituna dirina kudu leuwih ngaronjatkeun deui kawaspadanana. Ari Ki Sarpa nenjo pasangan anu diwangun ku Jaka Rungsing teh. Manehna beuki yakin be yen eta jejaka teh bener muridna Ki Dablong. Sabab dirina geus apal kana elmu-elmu anu kacangking ku Ki Dablong, termasuk apal kana elmu anu kiwari keur diwatek ku Jaka Rungsing. Hakan sia juriga hakan yo. Iya. Jaka Rungsing harita nu miheulaan ngayakeun serangan. Sabru. Pereupna nu buleud nyebrut rek ngarah kana carehan. Santana rikat ngagiwar bari saterus nama nyabetkeun bedog samber nyawana kalebah beuheung lawan. Siut hut. Nempo kitu Jaka Rungsing teu ngelok. Bari nakis ku pigelangan leungeunna. Hiu kadung tang celeng. Bedog Santana maceleng sanggeus pigelangan leungeun Santana diadu jeung pigelangan Jaka Rungsing. Anu langsung kontan leungeun Santana karasa komper. Jaka Rungsing teu cukup ku sakitu. Gancang manehna nyusul tepus ngasupkeun tenggelanana kana dada lawan. Hiat hut jeleng. Santana loncat ka tukang pikeun nyingkahan. Sanajan kitu tapi angin tina samberan pereup Jaka Rungsing teh masih sempat nyapu kana awakna. Panas kacida karasana ngaheap. Kurang ajar. Na ilmu naon cenah nu dipake ku eta jalma teh. Asa kakara teuing aing manggihan nu sarupa kieu mah. Ku angina wungkul oge geus sakieu panasna. Komo lamun nepi ka keuna kana dada aing tangtu bisa tutung geseng. Santana ngagerantes dina jero hatena. Ngarasa seranganana geus dua kali nyamos. Jaka Rungsing leuwih ngaronjatkeun deui kacepetanana. Sabrut kolebat. Jaka Rungsing geus maju deui narajang. Nu diarahnya eta bincurang lawan. Jeleng. Santana luncat. Tapi pohara ruaseunana. Sabab Jaka Rungsing ngarobah gerakanana. Suku nu tadi ngablesat rek ngarah bincurang teh teu kendat. Diganti ku ngahembatkeun pereupna kalebah dadana. Atuh puguh we Santana nu kakarak oge luncat sarta kaseimbangan badana can ajeg bener. Jadingan bisa olohok waktu pereup Jaka Rungsing ngahantem pisan kana dadana. Hiu ku cedak. Alah, dalig deug, cari jeug. Awak Santana dadalig deugan. Leungeun katuhuna dipake nyagap dadana nu karasa panas nyongka. Dina sela-sela biwirna berebei biji legetih anu ngalembereh mapai gado. Teu lila karasa aya nu nyurungkuy tina jero dadana. Borolo. Harita si Santana ngaborolo. Utah getih meuni muncrat. Tetenjewanana jadi ranyai kararoneng. Sirahna asa ngubeng lieur. Racun kalabraja tina tenggelan ajian gelap sayuta
anu dilepaskeun ku Jakarungsing mimiti ngagalaksa kana sakujur awak si Santana. Teu lila galeong si Santana gagaleongan gadebut kobra. Santana rubuh nang karak bengkang. Dina lebah dadana katenjo baju dipakena tutung ngaluarkeun haseup ipis semu hideung. Pon kitu deui beungeutna robah jadi hideung semu hezo. Kulahe kadenge jumritna nu panungtungan. Nyawa Santana leupas ninggalkeun ragana anu tutung dihakan ku ganasna. Ajian gelap sayuta anu dipibanda ku Jakarungsing. Oh, meot ki euy, meot ki euy. Nyajang bagja bizan jang jaka bisa ngungkulan si Santana si bedog bayangan. Cacaka lamun aki nu yang hareupanna nama tangtuna oge tos ajal ti tadi kene jang sarua nasibna kawas jang odi. Tong sok kitu aki can oge tarung jeung manehna geus kitu geus ngarasa elet ti heula burangan ari kitu teh ngaranna kieu. Ih bener jang aki mah geus bisa ngukur kana kahebatan si Santana teh. Manehna kaasup biji jawara pinunjul anu dipika gigis di dunia kajawaraan mah jang. Eueuh kiah jelema jahat mah tong dipake gigis buktina bae geuning meota si Santana teh ki. Ki Sarpa geus teu loba nyarita deui sabab da memang kanyataanana yen Jakarungsing teh bisa nyelehkeun si Santana si bedog bayangan. Tuluy bae Ki Sarpa nabeuh kohkol anu ngagantung di salah sahiji imah. Tekung si lila dijuljol para warga daratang muru kadinya. Yo barudak layon Mang Ishak jeung Jang Odi gerak kurebgeun nya. Tapi ulah ayeuna bisi kasorean isukan we kurebbeun mah nya sakumaha mistina. Sedengkeun si Santana mah ayeuna be kurebgeunana di Astana Karaman hijikeun nya. Ceuk Ki Sarpa mere parentah ka warga anu juljol daratan. Sanggeus narima parentah kitu mah kalayan dina waktu anu teu kungsi lila. Lembur Jatingora teh jadi caang baranang ku cahaya obor. Pangeusina hampir kabeh kaluar pikeun ngalaksanakeun pancen anu geus diparentahkeun ku nu jadi pupuhuna. Jang, ayeuna mah urang mulang we ah. Keun bae ngurus layon si Santana mah ku barudak. Hayu atuh ki, loba reungit ongko di dieu mah ki. Akhirnya eta bedog si Santana rawatan ki lebar ki euy, sukut ki. Ki Sarpa asa diingetan. Tuluy bae muru nyamperkeun kana bedog sambar nyawa anu ngagoler teu jauh ti dinya. Bedog hade ieu teh jang. Ngaranna bedog sambar nyawa. Pakarang andalanna si Santana si bedog bayangan. Nya ki bedog hade ki rawatan bae lah ku aki lah. Sanu nyaho aki oge jadi jawara bayangan. His ari jang yaka geus kolot aki mah geus moal icikibung deui di dunia kajawaraan. Ayeuna mah karimuseur we kana ngurus lembur nata kota jang. Halus laki halus ngan leuwih halus deui lamun aki ngawajibkeun urang lembur pikeun dialajar ilmu silat ki. Ih pan eta oge atos jang barudak ngora di dieu tos dilatih ku aki teh. Eta mangan sabaraha urang wungkul atuh ki untuk kabeh. Maksud uing mah sakabeh budak ngora Jatingora wajib dilajar main po. Nya tujuanna mah pikeun jadi bebenteng ge lembur. Samalah mah eueuh salahna ngirim maranehanana ka paguron-paguron anu geus baroga ngaran ki. Apanan loba apanan lamun di dieu geus loba jawara mah bakal diambeun tak ku batur ki
nurek niat jahat oge jadi mikir 2 kali rek ngaganggu ieu lembur teh Ki. Lang kisar parada ngawulang. Caritaan Jakarungsing teh aya benerna oge. Teu salilana manehna kudu gumantung terus ka batur. Isuk jaganing geto mah jalema anu jadi anggehanana teh pasti bakal ninggalkeun lemburna. Duh, hatur nuhun Jang Jaka. Kamandang ti Ujang teh diesteukeun pisan lah ku Aki. Isukan mah rek dibewarakeun we ku Aki. Sangkan sakabeh nonoman wajib dialajar main po. Keun si Boing jeung sabaraha urang jajaka pinili lainna rek dikirim ka paguron tapak saketi pikeun nyuprih nambahan pangarti Jang. Tah kitu atuh Ki euy. Kakarak ajibun kitu Ki. Sanggeus kitu mah duanana arindit ninggalkeun eta patempatan. Tapi karek oge duanana ngalaleos. No atuh. Ari ujug-ujug. Olo waktosna kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.